Sok, ini mau buka? Naon ari iya? Bedus, iya mah tai manehnya. Aing mau bisa. Aing dek mangihan ka bogoh aing. Oh itu ah. Aing balik lagi maing ah. Ah, aing si Eki sangat boga abogo jadi jauh jeung urang ah. Aduh, aing ah dek mangihan awewe teh lah hayang odol. Tai. Ah, ampun. Atuh keluar meneh teh tai. Ah. Ampun urang teh pan mangihan awewe. Atuh keluar tai. Ah. Ih, ka mana si Aa teh meni eueuh? Lila-lila teuing, omong aja perjanjian. Jam 2, ayo nangis jam 3 gerak. Bebeb. Hoream aing boga ganjing maneh mah teu romantis, babaturan urang dibere hadiah. Naon maneh teh? Hayang hadiah? Nya heueuh atuh. Atuh peureumeula sok bari leungeun kieu. Mana teh? Peureumna rada lila? Heeh, atuh heeh. Sok, ena mau buka? Naon ari iya? Bedus, iya mah tai manehnya. Tai sorangan oke, okay. Bau eh. Ih, dikenal dengan urang keun. Bau ari maneh. Sudah ayo yang mana ya? Ampun. Emang itu bener bau? Bedus. Tai sorangan oge okay. Ampun. Ini bau ey. Ah, beda yang si Ejinis buka pegohnya. Poho dengan orang. Lama sorangan. Mana kamu ke mana? Geuleuh ka kaboga teh aing mah batur mamenta hadiah, dibere HP, dibere naon. Ieu mah dikalah dibere tai gera. Yeuh. Pedus meni bau ki teh ka bogoh maneh teh. Lah. Ya emang bau. Meni bau pisan. Maaf sayang, kamari teh, ku urang teh, dibere tai. Ya atuh dimaafkan. Ih atuh berang dahar teh tong yang sorangan. Cik mele atuh kakak bogoh masa etik ya ma. Non, nenek hayang. Ya hee atuh, da urang teh yang daharin. Ok perum. A. Non, ari mana kakak bogoh teh mere aduk itu. Mun tempo ieu teh cangkangna. Sudi aing mah jadi kabogo maneh mah, maneh mah nyapelitnya naon. Geus lah urang putus. Aa. Naon? Baik teh jadi kabogo abi. Baik. Hayu atuh. Hayu. Ah, kabogo aing. Teang. Aing ditinggalkan ku kabogo aing. Wah.